Bismillahi tawakkalna 'ala Allah. La haula wala quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Fa ya ayyuhal hadirun wal hadirat, usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa nas'alullaha ta'ala ayyahdiyana ila siratihil mustaqim wa yaj'alana minal muttaqin wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im bihaqqi sayyidil mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Bu, Ibu, kakuping Bu, Pak, Bapak, kakuping Pak, jelas wonten apa? Upami kakuping kemudian jelas kunaon pribadas ngadoa ti kawit duwi kahir teu anu ngaminan Bu. Kunaon teu anu ngaminan? Kakuping jelas, kakuping Pak jelas. Naon atuh nu ngajadikeun alasanana? Ngadoa ti kawit duwi ka akhir teu anu ngaminan. Padahal kakuping sareng sangat jelas. Teu kahartos. Mudah-mudahan anu hadir di ieu tempat, ibu-ibuna, bapak-bapakna, pemuda-pemudi sareng sanes kantena ku Allah dipasihan kasehatan, kaberkahan, salamet dunya sinareng akhirat. Kunaon diaminan Pak? Oh janten tecekap kakuping jelas wungkul, tetapi kedah disarangan senang naon Bu? Ku kahartos. Dan memang ini perlu kita akui bahwa salah satu kelemahan umat Islam di hari ini adalah banyak umat Islam anu teu pati ngarti kana ajaran anak sorangan. Sehingga karena teu pati ngarti bisa jadi salah pemahaman leres sareng salah panarimaan. Salah tiasa janten disebutkeun benar. Begitupun benar bahkan bisa disangka naon Bu? Salah. Naon nu ngajadikeun sebab? Faktor utama salah satunya adalah karena ketidaktahuan. Bongan doa teu diaminan can acan geus ngacacan kieu Bu Pak ya. Baik, mari kita akui bersama bahwa memang ya Allah abdi sumping ka ieu tempat. Kesibukan abdi, aktivitas abdi anu kaserangna, anu kapasarna sareng nu kaditu kadieuna. Sadayana eta dikantunkeun menuju tempat ieu rumaos abdi teu pati ngarti kana bener. Abdi alim cilaka karena hirup dina kabodohan. Da mun bodoh mah cek tadi bisa salah pananggapan. Salah tiasa disangka awon, awon tiasa disangka naon. Ku halna sakitu ya Allah, maksud tujuan abdi sumping ka ieu tempat teu aya sanes. Sajabi silaturahim oge thalabul ilmi, maksud miceun kabodohan tina diri abdi supaya leungit kabodohan anu datang adalah pemahaman anu utuh. Terutami pemahaman anu matak nganturkeun kabahagiaan hirup dunia farat dugikeun ka akhirat.
Amin. Leres tuh Bu? Leres? 1 juta Bu? Naon 1 juta? Allahu Akbar. Ternyata kedah kahartos. Leres Bu? Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasul nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu bapak, hadirin wal hadirat, rekan-rekan pemuda pemudi anu sami-sami hadir, teu aya deui ungkapan kata anu sangat layak sareng pantas ku urang sadayana dina ieu waktos diungkapkeun terkecuali ungkapan syukur urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala atas segenap curahan limpahan mang pirang-pirang nikmat oge karunia anu senantiasa Allah Subhanahu wa taala dipasihkeun ka urang sadayana. Utami dari sekian banyak nikmat dan karunia dari Allah, ada yang dikategorikan nikmat yang sangat fundamental, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, dan juga nikmat kesehatan. Dan tentu kesehatan yang dimaksud bukan hanya sekedar unsur jasmani, tapi yang paling prinsip adalah kesehatan dalam unsur jiwa. Dan insya Allah kesehatan jiwa akan kita miliki ketika sebelumnya kita mendapatkan nikmat iman dan Islam. Sehingga alhamdulillah dengan ketiga landasan nikmat tersebut, urang sadayana dina ieu waktos, dina ieu tempat anu mulia di hadapan Allah tiasa dipertemukan, tiasa calik sasarengan, tiasa patepang, insyaallah dengan maksud tujuan anu sami buktosna ngalaksanakeun ibadah. Wujud ibadah anu ku urang ayeuna dilaksanakeun di antawisna adalah silaturahim oge thalabul ilmi. Mudah-mudahan ku dilaksanakeunana agenda ibadah dina ieu waktos buktosna silaturahim oge thalabul ilmi janten sebab oge wasilah kana lungsurna hidayah sinarang taufik ti Allah ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna shalawat sinareng salam tangtosna tercurah limpah ka junjunan urang sadayana buktosna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka segenap para kulawargina, para istri-istrina, para sahabat-sahabatna, para tabi'in, itba tabi'in. Kemudian mudah-mudahan pada akhirna salawat salamna tiasa dugi ka urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kasepuhan oge sepuh urang sadayana buktosna pangarsa kang anu janten sesepuh dia tempat anu ku pribados dipihormat. Urang sami doakeun ku urang sadayana pamugi anjeunna ku Allah senantiasa dipasihan kesehatan lahir batin, dipasihan kaistiqomahan sehingga senantiasa anjeunna teu bosan-bosan kangge ngadidik ngabina ngaping ka urang sadayana sehingga urang sadayana salamina uninga kana landasan kebenaran, kemudian urang sadayana hidup teh teu kaluar tina kebenaran tersebut sampai kepada ajal ngajemput urang sadayana. Salajengna sepuh-sepuh anu sanes anu tangtosna hadir dia tempat anu tetiasa ku pribados disebatkeun hiji-hijina, kahijina mah teu uninga, nu kadua bisi kabujeng saep waktosna.
dah sakedap dege salat asar. Leres Bu? Alhamdulillah pribados mah upami teh mah ayeuna kana panggung tos bade asar, berarti aya alasan kangge entos Bu nya. Ari Bu atoh atuh nepi kumaha? Entosan teh. Entosan atuh atuh nepi kumaha Bu? Oke nuku pribados tipi hormat sadayana jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, rekan-rekan pemuda, pemudi anu sami hadir, mudah-mudahan sartai urang sadayana salamina aina ridho bimbingan perlindungan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Atas nami pribadi pribados ngungkapkeun rasa syukur anu berlipat ganda utami nu karaos dina ieu waktos pribados dengan izin Allah, mudah-mudahan disertai dengan ridhona ku Allah dimampuhkeun ditiasakeun ngariung sasarengan sareng wargi sadayana di tempat. Namun panginten sate acan langkung tebih langkung saur sasauran langkung tebih pribados hoyong nyamikeun heula maksad sareng tujuanana. Sakumaha tadi dina muqaddimah diuningakeun bahwa tujuan kita duduk datang ke tempat ini ada semata-mata dalam kerangka menjalankan aktivitas ibadah. Di dalamnya adalah silaturahim sinarang thalabul ilmi. Leres teu Bu ieu teh? Leres teu Pak? Leres maksudna eta? Leres maksudna eta bilih aya anu ngagaduhan maksud sanes selain daripada eta. Maka pribados panginten ngecek heula aya teu kasamaan maksud sareng tujuan urang sadayana calik di tempat. Tadi diuningakeun tujuan utami adalah ibadah, salah satuna adalah silaturahim sareng thalabul ilmi. Leres Bu? Leres Pak? Nu kahiji adalah silaturahmi. Mung pribados mah aya kahoyong langkung Bu Pak. Silaturahmi urang sadayana dina waktos, mudah-mudahan silaturahmi anu sampai kepada yang terpola dan dipola oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya sekedar silaturahmi anu dipola ku manusia. Nya kitu aya bentena Ustad, silaturahmi nu dipola ku jalmi atanapi ku manusia jeung silaturahmi nu dipola ku Allah. Aya teu bentena Bu? Aya teu Pak bentena? Kan tenang. Maka saur tadi pribados oge harapanana mudah-mudahan sadayana sepakat bahwa silaturahmi orang sadayana di dunia waktos adalah harus sampai kepada silaturahmi yang terpola dan dipola oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya sekedar silaturahmi yang terpola dan dipola oleh manusia. Nu kumaha atuh ari silaturahmi anu dipola ku jalmi? Bu, Pak, ari silaturahmi nu dipola ku jalmi mah ngagaduhan ari target mah mung targetna tidak begitu besar dan tidak begitu istimewa. Jadi targetna silaturahmi anu dipola ku jalmi mah bisa saja hanya sekedar bertatap muka, hanya sekedar berjabat tangan, upami temah pameget sareng pameget atanapi istri sareng pameget anu mahram. Leres beh dituna saling sapa, senyum, tanya kabar, mun aya tuangan jeung leueteun, mun aya sasarengan tuang jeung ngaleueut. Setelah itu selesai. Leres Bu? Leres Pak? Eta naon? Silaturahmi anu dipola ku manusia. Tah pribados mah aya kahoyong silaturahmi ieu teh sanes wungkul silaturahmi anu sapertoskeun kitu. Tapi silaturahmi anu sampai kepada yang terpola dan dipola oleh Allah. Nu kumaha ari silaturahmi nu dipola ku Allah? Tangtos ngagagluhan target anu luar biasa, target anu istimewa, target anu sangat besar. Naon targetna Bu, Pak? Targetna silaturahmi nu dipola ku Allah adalah di samping orang berjabat tangan, di samping orang saling bertatap muka, saling tebar senyuman, adalah pertemuan ini harus melahirkan sebuah ukhuwah Islamiyah di antara kita, sehingga kita satu sama lain terikat dan diikat oleh kebenaran Allah, sehingga kita tersatukan hidup di dunia sampai kepada akhirat dengan ridho Allah Subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Allah ya Rabbal. Kartos ya Bu. Ini si ganu soak itu Bu. Cek Ustaz lah gogorokan ke rumah pakai speaker tidak kata rekan. Kieu Bu ieu teh settingan geus kieu ti dituna. Jadi teu bisa dilawanan sakapeung maunya. Hapunten upami cocorokan teh sanes teu sopan, ieu mah bakat ti alitna kieu. Puyos Bu. Puyos Pak. Oke, kartos teh. Naon nu hartos teh? Tujuan utami orang sumping kaya tempat adalah ibadah. Bentuk ibadah salah satunya adalah silaturahmi. Silaturahmi orang sadayana hoyong budi karena silaturahmi nu dipolaku Allah. Buktosna silaturahmi anu bisa ngalahirkan sebuah ukhuwah Islamiyah, persaudaraan di antawis orang. Anu jadi alat ikatna adalah aqidah tauhid. Nu jadi alat ikatna adalah Islam. Setuju? Upami saur dina Al-Qur'an mah ikhwan fiddin, dulur seagama. Jadi agama teh Islam teh sing jadi alat ikat lain hungkul pangakuan. Laras kitu ieu teh. Ke nah geuningan Islam kudu hadir dina persaudaraan, dina sebuah ikatan. Pak, Bu, pan urang teh gaduh kahoyong, bahkan urang gaduh keyakinan bahwa yang namanya kehidupan bukan hanya sekedar di dunia, tapi ada kehidupan lain sesudah di dunia, dan kehidupan tersebut kekal dan abadi. Nu namina naon? Akhirat. Tahpan urang teh sasarangan babarengan jeung nu dipika sayang, jeung nu dipika cinta, jeung nu dipika nyaah teh Bu, Pak, sanes sungkul di dunia sanes, tapi hoyong sampai kepada akhirat. Leres teu? Contoh, ibu gaduh suami. Ibu gaduh suami teh, bapak gaduh istri, gaduh nyaah teh suami ka istri, nyaah teh istri ka suami. Lamun tema orang sebagai orang tua gaduh murang kali, nyaah teh orang tua kan jantan murang kali. Atuh pamit tema orang sebagai anak gaduh orang tua, nyaah teh kan jadi sepuh, nyaah teh, nyaahnya. Leres nyaah jeung dedeh urang sadaya kantos dengan keyakinan kita bahwa kehidupan bukan hanya sekedar di dunia tapi sampai kepada akhirat. Tah urang teh babarengan jeung nuku urang dipika cinta teh sanes sungkul hayang di dunia tapi hayang parat nepi ka akhirat, tentuna dengan ridho Allah. Leres teh? Tah maka atuh pami kitu mah aya pertarosan. Kumaha atuh cara jeung upayana supaya abdi tiasa sasarengan babarengan jeung jalmi nu dipika cinta ku abdi, baik itu adalah persaudaraan anu diikat ku naon darah atau pertikahan, ya kan? Tiasa sasarengan lain nungkul di dunia tapi parat nepi ka akhirat, berarti Islam kedah hadir dina hubungan urang sadayana. Kardas cing uang buktoskeun ayat jaminanana sasarengan suami jeung istri lamun teh mah teu make Islam Bu bisa moal ngajamin parat nepi ka akhirat babarenganana. Hubungan orang tua sareng anak saupami teh mah teu aya Islam dina kasih sayangna orang tua terhadap anak, kinten-kintena eta sepuh jeung urang kalihna bakal tiasa sasarengan moal di dunia parat nepi ka akhirat. Moal Bu, tapi urang atuh tatangi jeung tatangi, nyaah jeung dedehna urang antawis tatangi jeung tatangi. Lain wungkul hayang babarengan di dunia, tapi hayang parat nepi ka akhirat. Cing lamun teu make Islam bakal nepi moal hubungan tersebut parat nepi ka akhirat. Yakin eta teh? Buktina kieu Pak, contoh, lamun urang ayeuna ningali dina media, leres pan anu ngajadikeun musuh orang tuana teh saha? Anakna nya. Bahkan sebaliknya anu ngajadikeun musuh utama anak adalah siapa? Orang tuana. Leres anu ngabunuh anak saha? Orang tuana. Dan ini banyak dipertontonkan dalam media-media. Berarti ngabuktikeun Bu, Pak, hubungan orang tua dengan anak, hubungan suami dan istri ketika Islam tidak hadir, tidak mewarnai dalam kehidupan tersebut, maka jalinan tersebut teh moal langgang boro-boro pikeun ka akhirat, di dunia wae ge bakal naon Bu? Papisah. Terus teh bahkan urang ayeuna teu anehnya nguping wartos saha cenah eta teh musuh abdi anu awal lama eta teh mantan salakina.
anu teh mantan istrina. Nah, ini mah jadi memusuhan. Pan kawin teh mah sasarengan, diikat dengan akad pertikahan. Kok aina jadi musuh? Bahkan pepenak oge alim. Ketika misalkan nuju jalan oge pas dina galang, jadi mah sawah katingal teh nya. Tungtung nama kumaha? Ketika berjumpa dengan mantan, leres anu tadinya sasarengan, pan asana teh sebuah naon eta teh? Beban, kerugian, penyesalan. Lah ini kudu papanggih jeung si eta. Tungtul mah ek ngahindar kumaha da jalanna eta-etana. Leres teu? Nu akhirna kumaha? Kartos Bu. Kartos teu. Nah, maka saupami temah ayeuna urang sadayana punya keinginan sasarenganana urang sadayana, istri dan suami, orang tua dan anak, ataupun sesama orang sadayana tatanggi lembur lain ngumpul hayang di dunia babarengan teh mikanyah mikadede sareng perhatoskeun teh tapi hayang sampai kepada akhirat, maka wargi sadayana kedah Islam teh ngawarnai kana hubungan urang sadayana. Terus kartos. Nah, maka silaturahmi ieu teh upaya pikeun menuju ke arah sana. Jadi orang teh sing jadi dulur. Sekalipun orang teh teu aya hubungan darah, leres, tapi hubungan sakidah, hubungan seagama. Nyaeta Islam, sehingga dengan Islam tersebut mempersatukan kita dunia sampai akhirat dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Kahartos. Sepakat? Setuju? Hiji cenah Bu Pak ya. Nah, aing ngaos mapan asal bebeunangan we teu kedah lami-laminya. Berarti kesepakatan urang teh adalah kedah ngawujudkeun persaudaraan anu jadi landasana adalah Islam. Tah berarti Bu Pak sing rajin ka pangaosanana. Da adi dijelaskeun di dieu mah terbatas waktu sareng kesempatan. Leres teu? Kumaha atuh upami teh mah ayeuna urang hoyong salamet dunya sareng akhirat. Nu salamet teh lain nungkul suamina cek suamina, lain nungkul istrina cek istrina, lain nungkul sepuhna cek sepuhna, tapi sadayana keluarga sareng tatanggana dina ridho Allah di dunya wal akhirah. Tah berarti kedah aya agenda lanjutan. Kumaha atuh Islam supaya jadi naon? Ngawarnai kana kehidupan orang sadayana. Hiji cenah Bu. Nu kadua, tadi teh naon maksud tujuan orang calik dia tempatnya Bu? Naon Bu? Thalabul ilmi. Leres ieu teh thalabul ilmi. Naon hartosna thalabul ilmi teh? Milari ilmu. Leres. Upami ayeuna urang maksud tujuan calik dia tempat hoyong milari ilmu, kan tenan momentum ayeuna teh Bu Paknya dikaitkan sinarang naon? Peristiwa luar biasa anu pernah terjadi dialami ku hamba Allah nu paling mulia buktosna baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyaeta naon? Di Isra sareng di Mi'raj geunana. Nah, berarti aya spesialna pangintennya thalabul ilmi dina ieu waktos teh. Leres teh Bu? Naon di antawisna spesialna? Pan secara kasat mata ge kauninga aya panggung. Biasanya aya panggung teu Bu? Pak, pami pengawasan di dieu aya panggungan teu? Kemudian aya naon Ibu? Oh, kan begitu. Kemudian di oge naon? Rarangken ieuna. Kemudian aya tuangan aya. Aya langkungna ieu thalabul ilmi ayeuna. Aya. Siap unggal minggon kieu. Siap unggal minggon kieu. Siap teh cek nu teu nyumbang. Cek nyumbang mah teh celuah ulah minggu teuing. Tapi wioskeun unggal minggon ge supados berkah. Mudah-mudahan para agnia anu parantos ngorbankeun hartana kemudian terwujud acara anu sedemikian hingga ku Allah dibalas hartana berlipat ganda tur barokah ngadorong kana naon terbukana hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Terus cek tadi nu kadua naon? Thalabul leres urang maksad ka dieu teh bade thalabul ilmi, bade mencari ilmu. Da tadi ge leres punya rumaos abdi sadaya teh bodoh abdi teh alin calik atau cicing dina kabodohan dalamun temah bodoh geus pasti bakal cilaka sedengkeun abdi yang salamat.
Berarti upaya awal supaya orang selamat kudu keluar tina naon? Kabodohan. Salah satu upayana adalah orang tolabul ilmi. Berarti aku pamit itu mah upami maksad tolabul ilmi hoyong hasil teu ilmu. Hoyong hasil teu Bu? Hoyong hasil teu Pak? Upami hoyong hasil ilmu insyaallah ngan ieu teh aya syaratna. Lamun ieu syaratna henteu terpenuhi secara tasri wayahna moal hasil ilmu sekalipun kita duduk di tempat ini berlama-lama atau bahkan mungkin sangat lama ngan lamun temah calikna maksadna thalabul ilmi teu ngangge atau teu nyandak syaratna berarti secara tasri urang teh moal hasil ilmu. Lamun hoyong hasil ilmu berarti kedah gaduh syarat. Syaratna teh naon? Muhun terpenuhi modalna. Lamun urang hayang hasil ilmu, maka urang calikna dia ieu tempat teh kedah nyandak modalna. Dalamun ayeuna ngaos kana ieu tempat atau calik ieu tempat maksad thalabul ilmi tapi teu naon Bu? Teu gaduh modal atau modalna gaduh tapi tidak difungsikan secara tasri sampai kapanpun moal hasil ilmu nu puguh mah lieur jeung lieur. Bahkan balik teh ngobrolna teh kieu teu rame ngaji teh naon sababna eueuh pikaseurieun maksudna teh kan lain ek nyangan ilmu atuh kitu mah tapi rek ningali atau nyangan pika mata ku prebaros itaros heula ieu teh bade thalabul ilmi atau ningali atau nyangan pikaseurieun. Lamun bade milari pikaseurieun teu bisa ngalawakna gitu balaka ti ayeuna. Leres teu? Upami bade atapi hoyong thalabul ilmi Bu wayahna kedah gaduh syaratna buktosna modal kangge urang hasil ilmu. Cing Ibu uningat teu? Naon modalna? Bu. Pak. Naon modalna? Ustaz atuh cenah kaburu asar heuh pan ngahaja ngarah kaburu asar. Tuh atuh aya langsung mabuk mah teu dibeberes heula mah atuh pan bisi tadi teh bilih teh mah aya anu gaduh maksad tujuan anu sanes gitu Pak. Mata kuang samikeun heula maksadna. Leres. Cing uningat teu naon modalna? Dan modal itu wajib kita punya. Modal itu wajib kita bawa dan modal itu wajib kita fungsikan di setiap kita hadir di majlis ilmu. Insya Allah dengan izin Allah maka Allah akan berikan ilmu yang kita cari. Lamun cek bahasa orang mah hasil ilmu. Uninga modalna naon? Allahu Akbar. Bu, Pak, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'alakumus sam'a wal absar wal afidah la'allakum tashkurun. Kartos Bu? Alhamdulillah. Tah eta modal supaya orang hasil ilmu teh. Wallahu sareng ari Allah akhraja Allah teh parantos ngaluarkeun ka sahakum ka aranjeun kabeh berarti urang dilebetna. Ti mana min butuni ummahatikum tina lebet patuangan indung aranjeun sadaya. Berarti proses urang sateu acan ka alam dunia teh aya heula di alam naon? Aya ala di heula di alam rahim. Tah ayana di alam rahim teh kemudian masuk ke alam dunia kusaha dikaluarkeunana? Kusaha dikaluarkeunana? Ku Allah. Wallahu akhrajakum. Dialah Allah yang mengeluarkan manusia nu tadina tina jero patuangan ibuna kemudian keluar ke alam dunia. Keyakinan kita bahwa keluarna urang sadayana, keluarna manusia nu tadina ti alam rahim teh ku Allah. Mata pepeujeuh taya akidah ya tauhid. Ka para ibu khususna sing ngajantenkeun bangga bersyukur kepada Allah karena wanita Allah posisikan sebagai makhluk yang istimewa. Salah satu keistimewaan wanita adalah wanita Allah berikan tugas langsung yang tidak melalui makhluk-makhluk lain. Jadi wanita teh ku Allah dipasihan tugas langsung. Naon tugas langsung nu ku Allah dipasihkeun kana mina istri? Hiji
hiji ngandung Bu, yakin bahwa ngandung teh tugas suci langsung ti Allah. Lamun ayeuna urang tos memahami dan meyakini bahwa ngandung adalah tugas ti Allah, maka kita akan senantiasa berbangga hati dan bersyukur ketika Allah memberikan tugas tersebut. Leres teh? Alhamdulillah. Ayaan masih kena jadi beban upami nuju hamil. Oh, tos hamil deui wae. Kan gitu ya. Justru orang teh kedah bersyukur. Kenapa? Ketika Allah naon Bu memberikan tugas langsung kalau jantan ibu atau kan jantan istri, berarti naon? Ibu teh dipercantan ku Allah. Itu tugas langsung dari Allah. Subhanallah. Bu, ngaran-ngaran tugas langsung tinu boga dunia, tugas langsung tinu boga bumi, jeung tinu boga urang, cing kinten-kinten aku maha. Bangga teu? Bangga. Saumpami teh mah aya presiden memberikan tugas langsung ka ibu ka bapak, cing kinten aku maha. Ada kebanggaan. Allahu Akbar. Bangga. Naon banggana? Dipasihan tugas ku naon? Ku pimpinan negara. Harus teh bangga. Tidak menghindar. Justru diterima dengan keikhlasan dan penuh kebanggaan. Karena yang memberikan tugas adalah manusia terhormat, pemimpin negara. Leres Pak, leres Bu. Sok komodei perintahna ya lain ti pemimpin negara, tapi tinu boga negara. Tuh, nyata Allah Subhanahu wa taala. Maka seorang istri muslimah ketika diberikan tugas langsung dari Allah, hamil wujudna, dia akan bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah. Maka dia akan senantiasa berdoa kepada Allah, ya Allah, kuatkanlah diriku untuk menjalankan tugas suci ini. Jadikanlah rahimku sebagai tempat keluarnya bayi suci yang akan melanjutkan perjuangan risalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan jadikanlah rahimku ini tempat lahirnya manusia-manusia pilihan Allah yang akan melanjutkan risalah dan menjadi deposito amal bagiku. Nah, jadi anak teh Bu sing janten deposito amal. Pansau Rasul teh Bu, Pak, ketika anak Adam ngantunkeun alam dunia, sadayana teh putus amal-amalan teh. Terus aya nu dikecualikeun saur Rasul. Ada 3 amal yang ketika itu dimiliki oleh hamba Allah, ya, sekalipun dia sudah meninggal, maka pahalana ini tidak akan berhenti. Naon Bu salah satunya? Waladun solihun. Maka ketika orang gaduh murang kalih Bu, ini luar biasa. Target kita adalah murang kalih orang teh sing janten anak nu soleh. Sehingga dengan solehnya anak kita akan menjadi deposito amal anu ngocor ganjaranna ka urang sadayana, sekalipun urang tos aya di alam barzah. Katos siap hamil? Siap hamil? Naros teh ka istri nu gaduh suami ka ade. Ya. Paham ya? Kembali ke tadi Bu Pak ya. Kita sedang membahas apa? Modal ilmu. Nah, modal ilmu teh diuningakeun dalam ayat tersebut, wallahu akhrajakum. Allah teh ngaluarkeun ka urang sadayana nu kawitna ti alam rahim masuk ke alam dunia, tah dikaluarkeun teh ku saha? Ku Allah, dijamin ku Allah. Mata cek tadi teh salah satu tugas langsung dari Allah. Ketika seorang wanita menerima ikhlas ridho menjalankan tugas suci dari Allah, maka di sini akan ada jaminan perlindungan dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Sepanjang orang ikhlas ridho menerima tugas tersebut. Leres itu aya jaminan. Leres teu? Leres. Alhamdulillah. Terus beroleh ka mana? Ke alam dunia. Wa ja'ala lakum, kemudian Allah menjadikan leres kasaha nya ka anu tos dikaluarkeun tadi naon as-sam'a. Apa itu as-sam'a? Pendengaran. Wal absar, penglihatan. Wal afidah, dan hati. La'allakum tashkurun. Nah, kaitan dengan maksud tujuan kita yang kedua,
yaitu tolabul ilmi, dan kita bermaksud untuk mendapatkan ilmu tersebut hoyong hasil, kan begitu ya, maka orang teh kedah gaduh modal. Naon modal nak dipasihan ku Allah tadi ge. Sam'a, absor, afidah. Ini adalah modal atau potensi besar yang Allah berikan kepada makhluknya yang namanya manusia dan tidak diberikan kepada makhluk-makhluk di luar manusia. Sam'a, absor, afidah. Tah ieu teh wargi perangkat jiwa. Jadi sumpingna urang sadaya kaya tempat teh supaya hasil ilmu, maka wargi nu kedah dihadirkeun dina ieu majelis, dina ieu tempat teh Bu sanes wungkul unsur jasad. Kartas. Jadi nu hadir di teh sanes wungkul unsur jasad, tapi aspek jiwa harus dihadirkan. Kartas. Sam'a, absor. Oke, kita bahas. Pertama, untuk supaya kita hasil ilmu, berarti modal pertama adalah sam'a. Non sama teh pendengaran. Bu, Pak, upami orang hoyong hasil ilmu tos diniatan ti bumina masing-masing oge, ketika orang maksad sumping kaya tempat kemudian tos diniatan naon panguping ieu teh bade diangge modal pikeun supaya hasil ilmu, sehingga lamun berbicara dohiriyahna panguping heula, kita tidak akan membiarkan ada suara-suara lain yang terdengar kepada telinga kita sehingga menghalangi naon rupi anu kakuping dina eusi kajian. Artinya akan terkonsentrasi ieu panguping teh diangge ngupingkeun naon? Pangaosan. Katawis Pak Bu anu hoyong hasil ilmu mah ti kawit calikna oge. Lamun eksilat mah naonna? Kuda-kudana ge geus kumaha? Sagedna ge beda. Leus teu. Maka jalmi nu tos maksad hayang hasil ilmu mah calikna ge bakal beda. Maka dia akan senantiasa menggunakan pendengarannya untuk senantiasa fokus mendengarkan apa yang disampaikan. Oke, ieu teh nu disampaikan teh bener atau salah begitu. Sabab ukuran bener jeung salah teh lain ningali sosok orangna, komo ningali atributna, ngangge jubahna, ngangge sorban jeung udang-udangna. Tapi kebenaran itu landasannya adalah Al-Quran dan hadis sahih. Sehingga siapapun yang menyampaikan, sekalipun karek pependak sekalipun, asalkan yang dia sampaikan, yang dia dijelaskan adalah Al-Quran dan hadis sahih, maka siap kita menerima, siap kita menjalankan, dan siap kita membuktikan dalam kehidupan kita. Tah, ieu teh disiapkeun naonna? Pangupingna teh bener teu ieu disampaikan teh kan gitu. Sekalipun ngangge udang-udang ngangge jubah, ari salah mah komo bertentangan jeung perintah Allah perintah Rasul, ulah digugu. Kartas Pak, kartas Bu, ngan ketika apa yang disampaikan benar cek Allah, benar cek Rasul, wang sasarangan tarima. Da ieu teh tangtos bakal jadi jalan pisalmetkeun kangge urang dunia dugi ka akhirat. Tah ieu teh kunaon Bu? Kecepil. Siap diangge modalna siap? Siap. Oke. 2. Naon Bu? Absor. Apa itu absor? Hah? Soca. Oke, secara dohiriyah mata, penglihatan. Janten Bu, calik na urang dia tempat teh, soca urang ieu teh tos dinihatan. Allahu Akbar. Ya, lanjut ya. Tetap fokus ya. Fokus Bu. Oke, modal yang kedua adalah penglihatan. Berarti calik na urang dia tempat teh Bu, soca ieu teh siap dibolototkeun. Upami urang hoyong hasil ilmu, tidak akan kita membiarkan mata ini ngantuk, mata ini terpejam, sekalipun upaya iblis, upaya setan ngagoda ka jalmi nuju ta'lim teh naon Bu? Salah sawios riwayat mah diantawisna naon? Allahu Akbar. Nyebarkeun naon cerita teh? Sehingga jadi naon? Ngantuk. Bahkan sok aya paripaos, obat tidur yang paling mujarab teh naon? Allahu Akbar. Geus teu mempan ku obat kimia mah Bu. Lamun hoyong tidur teh lamun pamengget Jumatan kana pangaosan. Da eta can luar biasa eta cenah obat teh. Naon obat naon? Obat
Hah? Kakak jadi 4 sare. Ketika orang maksa tujuan hoyong thalabul ilmi, kemudian hoyong hasil, maka soca ini kita tidak akan biarkan tidur. Bolotot, Pak. Mata kata wis lamun aya nunundutan berarti eta teh hoyong hasil ilmu atau napi henteu. Karena itu ditinggal upami aya nunun, upami nu beunta dipolototkeun. Insyaallah berarti itu naon? Siap ngagunakeun potensi atau modal tersebut berupa penglihatan untuk supaya hasil ilmu. Lanjut. 2. Siap ngagunakeun modal nu kadua? Siap, Bu? Sok pelong ku ibu ku bapak. Saha eta ngobrol dina luhureun panggung. Kan begitu ya? Katempo ti kajauhan ngangge udang-udang jeung ngangge naon? Jubah. Sing ilik ti luhur nepi ka handap, sing wawuh beungeutna teh. Bu wawuh teu? Bu. Pak. Kantos tepang teu? Pak, kantos tepang teu sang pribados? Henteu. Allahu Akbar. Nembe ayeuna Bapak gaduh HP Android. Ibu gaduh HP Android. Pertama ibu buka aplikasi YouTube, kemudian ketik Bunyanul Islam TV. Insya Allah pribadi salah-salasna aya di dinya, Bu. Mata tas soca teh tempokeun. Kayak masih gak sok dina YouTube. Mohon ku abdi jalmina ieu teh. Nami channelna naon? Bunyanul Islam TV. Siap punya? Nanti setelah kajian ku ibu buka, ku bapak buka, rekan-rekan pemuda-pemudi semua buka, channelnya adalah Bunyanul Islam TV. Insyaallah kita bersama teman-teman masuk ke sana dalam kerangka memperluas dakwah kita. Pan ayeuna mah jalmi teh alhamdulillah upami ninggal di dieu mah nya mesti kena serentak Bu nya, Pak. Pan teu sadayana wilayah kieu aya jalmi teh anu keterbatasan waktosna sumping ka pangaosan. Kehidupanana teh misalkan naon? Ketergantungan dengan HP-nya. Ya minimal ada langkah kita untuk minimal memberikan kajian-kajian walaupun melalui media. Terus, Pak, Bu, nu kadua naon tadi? Soca, siap dipungsikeun? Oke. Lanjut, nu katilu. Modal nu katilu supaya hasil ilmu teh adalah di samping naon tadi? Pendengaran, penglihatan, oge naon, Bu? Hati, jiwa. Janten nu kedah dihadirkeun ku ibu ku bapak di majelis, di samping jasad oge naonna? Jiwana. Lelembutanan naon teh? Jiwa mun bahasa Quran mah. Janten Bu, Pak, lamun urang hoyong hasil ilmu dina ieu kajian atau di tempat-tempat taklim, maka nu dihadirkeun teh lain ungkul unsur jasadna. Tapi kedah dicandak naonna oge? Jiwana. Ulah dugikeun ka kieu. Ari jasadna mah hadir di ieu tempat teh. Ari jiwana kakantung di bumina. Komo lamun gaduh hanca mah diserang, mun nu sok kaserang. Aduh, ieu teh aya hanca pada melan diserang. Ari teu kaserang, pan aya teh mulu udah rajaban. Bisa kumaheun jabat tatangga deukeut tempatna. Kan begitu. Ari teu kaserang pagi pagawean kagok dan segala macemna. Akhirna ninggalkeun we naon? Serang, angkat ka ieu pangaosan. Ngan anu dihadirkeun teh naon hungkul. Jasadna ai pangemutarana jiwana di mana? Diserang. Ira geusna atuh cenah buru-buru ka sawah, kan begitu. Tah lamun kitu berarti Bu sampai kapanpun secara tasri moal hasil ilmu moal. Mesti ngek diuk unggal poe oge di tempat kajian. Naon sababna? Teu jiwana atuh kosong. Sedengkeun apa yang hari ini kita akan bahas adalah konsumsi jiwa. Jadi nu ek dibahas teh naon Bu? Konsumsina naon? Jiwa tah ari tuangan leuteun ieu mah aya susu, aya cai herang, ieu mah ulah tisu mah. Tah ieu teh naon? Konsumsi jasad. Mun urang hoyong nuang kana ieu naon? Susu. Ieu cai herang berarti kedah aya naonna? Jasadna. Begitupun dengan kajian kita hari ini, pangaosan lamun ceuk bahasa Sunda mah
Mun urang hayang hasil ilmu tah berarti nu kudu dihadirkeun teh naon? Jiwana. Da kana ieu teh konsumsi naon? Jiwa. Kartas teu siap ngahadirkeun jiwa. Henteu kakantun di bumi. Henteu kakantun di Serang. Alhamdulillah Pak Ustaz dicandaku abdi mah cenah ka dieu jeung jiwa-jiwana. Alhamdulillah. Nah berarti atuh pami kitu mah wargi insyaallah. Insyaallah maksud dan tujuan ibadah yang kedua adalah talabul ilmi, dengan bermohon kepada Allah, dengan mempersiapkan modal yang Allah berikan kepada kita dan siap menggunakan dan memungsikan modal tersebut. Insyaallah hasil ilmu, insyaallah yang akan memberikan pemahaman. Bahkan Bu, Pak, lain wungkul modal ieu dipake kemudian misalkan dina majlis ilmu hasil ilmu, bukan saja itu. Ketika sam'a absor afidah kita fungsikan, kita gunakan sesuai dengan fungsi yang sudah Allah tetapkan dalam Al-Quran, maka manusia tersebut termasuk kita di dalamnya akan mendapat kemuliaan dan kehormatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika sam'a absor afidah dipakai, dipergunakan sesuai dengan fungsi yang Allah tetapkan. Tapi hati-hati, sebaliknya ketika sam'a absor afidah Allah berikan kepada manusia, tetapi manusia anu ku Allah dipasihan sam'a absor afidah teh teu ngagunakeun eta potensi nu tilu sesuai jeung fungsina, kagunaanana menurut Allah, bahkan disalahgunakeun. Maka ancaman dari Allah ini tidak sederhana. Ancaman dari Allah adalah neraka dan kekal di dalamnya. Bahkan kehidupan manusia sekalipun dia belum meninggal, lamun can ngagunakeun mungsikeun tiga potensi tersebut, Allah gambarkan ulaika kal an'ami balhum adall. Allah jelaskan dalam surat berapa? 7 ayat 179. Leres teu? Walaqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubul la yafqahuna biha. Leres teu? Walahum a'yunun la walahum adhanun la yasma'u ulaika kal an'am bal hum adall wa ulaika humul ghafilun. Subhanallah. Wal qad darokna jeung yakti nyata sareng Allah kami geus ngajadikeun eusi penghuni neraka jahanam katsiran kebanyakan kalobaanana minal jin wa minal jinnati wan nas. Lolobana teh ti golongan naon Bu? Jin sareng manusia. Urang manusia atau napi jin? Manusia. Berarti dalam ayat ini manusia siapapun itu berpotensi masuk neraka dan berpotensi masuk surga. Kita punya keinginan, kita ingin mendapatkan surga. Berarti kita harus menghindari neraka. Upaya untuk menghindari neraka upami ningal karena surat 7 ayat 179 adalah jangan sekali-kali kita menggunakan potensi yang Allah berikan tetapi tidak sesuai dengan apa yang sudah Allah tetapkan dalam Al-Quran. Allah memberikan pendengaran untuk mendengarkan ayat-ayat Allah. Allah memberikan penglihatan untuk melihat tanda-tanda kekuasaan Allah. Allah memberikan hati untuk memahami ayat-ayat Allah. Tah eta fungsi naon Bu? Fungsi nuku Allah ditetapkan. Ngan ketika manusia ku Allah dipasihan pendengaran, dipasihan penglihatan, bahkan dipasihan naon? Hati, kolbu, tetapi tidak dipakai dan tidak difungsikan sesuai dengan apa yang tadi Allah sampaikan atau Allah jelaskan dalam Al-Quran, maka garansinya itu adalah apa? Walaqad darokna li jahannam. Bahkan disebutna teh ulaika kal an'am, lamun teh masih kena hirup can maot, maka pola hidupna teh seperti binatang. Jadi Bu, Pak, lain berarti robah jadi binatang, jadi berubah ayam atau jadi munding sanes, tapi lebih ke arah siklus binatang. Jadi orang tersebut di dalam menjalani kehidupannya 2 kali 24 jam atau 1 kali 24 jam, 1 hari 1 malam, maka hidupnya itu akan dihabiskan untuk apa? Makan, minum, tidur, ulin, har, do, lin. Karena dahar, modal, ulin. Nah, ini kan siklus binatang. Artinya dalam hidupnya tidak ada misi penegakan Islam. Karena
Maka ketika manusia terjebak dengan pola hidup binatang, maka inilah yang dimaksud dengan gofilun. Kartes Pak, kartes Bu. Maka insya Allah abdi sadaya dina ieu waktos calik dia tempat maksud tujuan nu tadi ibadah silaturahim thalabul ilmi. Oke, orang sadaya teh berupaya semaksimal mungkin untuk terhindar daripada azab Allah yaitu neraka. Dan kita siap memungsikan sam'a, absor, afidah tentu sesuai dengan fungsi yang Allah tetapkan dalam Al-Quran supaya kita bisa mengerti, memahami al-haq dan kita hidup dalam al-haq tersebut sampai kematian menjemput kita. Amin ya Allah ya Rabbal. Kartas Bu, kartas atas adan. Atas Bu ya, sepakat ya? Berarti dua punya, dua ya. Jadi maksud tujuan utami orang teh kahiji naon? Silaturahim. Silaturahmina hoyong anu sampai kepada yang dipola oleh nu kumaha nu dipola ku Allah teh anu sing duwikeun kang ngalahirkeun persaudaraan anu dilandasi ku Islam. Sehingga Islam ngawarnai persaudaraan orang bakal anggeus parat di dunia nepi ka akhirat dina ridho Allah. Berarti itu kedah diupayakeun, kedah diusahakeun, teu ujug-ujug teu bim salabim. Terus, nu kadua maksud orang teh naon margi? Thalabul ilmi. Upami thalabul ilmi urang hoyong hasil ilmu. Berarti kedah siap naonna? Modalna naon? Anu ku Allah dipasihkeun. Buktosna naon? Sam'a, absor, afidah. Siap kita fungsikan supaya Allah memberikan naon? Ilmu yang manfaat kepada kita semua. Sepakat Bu? Dua ya? Nanti kalau ibu masuk kajian anu panginten ieu teh rutinan anu minggonanana bahkan sasihanana pepeujeuh modal ieu teh kedah kumaha dicacandak ngaos di dieu candak ngaos di ditu candak ya ngaos ka mana wae ieu modal kedah dikumaha dicandak. Siap Bu? Siap Pak? Oke, mari kita buktikan. Bu Yos tos adan ya izin ya panitia. Lanjut ya. Oke, mari kita buktikan. Beri tapi Bu ya, cangkil. Bu, urang cobi buktoskeun Bu. Urang cobi buktoskeun bahwa ketika orang calik dia tempat, kemudian apa? Kemudian maksud tujuan orang adalah hoyong hasil ilmu, kemudian mawa modalna bakal hasil. Oke, siap. Kita buktikan, Bu. Pak, urang teh ayeuna teh nuju ngaosnya. Momentumna dikaitkeun sinareng naon tadi? Diisrokeun sareng dimi'rajkeunnya. Bu, upami teh mah secara utuh pangintennya ngabahas terkait dengan apa? Isra Mi'raj, Bu, Pak ya. Maka ini tema yang akan menjadi bahasan itu pertama kita akan membahas latar belakang Isra Mi'raj. Karena tuh ujug-ujug kan Isra Mi'raj ya Pak ya. Kita bahas latar belakangnya. Yang kedua, dari latar belakang tersebut kita akan menjelaskan dampak daripada apa? Isra Mi'raj. Artinya dampaknya seperti apa? Kemudian apa? Hubungan Isra Mi'raj terhadap dakwah. Seperti apa? Hubungan Isra Mi'raj terhadap hijrah. Seperti apa? Kemudian hubungan Isra Mi'raj sampai kepada Allah memberikan futuh Mekah itu seperti apa? Nah, ini bingkai materi yang seharusnya kita bahas dalam momentum kajian kali ini. Cuman karena waktunya terbatas, Bu Pak ya. Mungkin nanti dilanjutkan oleh guru kita nanti ya. Insyaallah. Pak Akang ya. Akhirnya kita ngasih apanya? Bingkainya saja ya. Oke, pertama gini Bu, Pak. Ketika berbicara Isra Mi'raj, hari Isra Mi'raj teh adalah sebuah peristiwa yang luar biasa yang mana Allah memperjalankan hambanya buktosna saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi pelaksanaana iraha Bu. Pelaksanaana di Isra sedang dimirajkeun iraha. Iraha anu ningan. Upami ninggalkeun salah sawios riwayat mah upami ninggalkeun usia ini kirang langkung usia beliau di angka 50. Ya, usia beliau 50. Nah, berarti peristiwa Isra Mi'raj itu 10 tahun, berarti kurang lebih setelah beliau diangkat.
ditunjuk dan ditugaskan oleh Allah menjadi nabi dan rasul. Leres. Karena beliau diangkat, ditunjuk dan ditugaskan oleh Allah menjadi nabi dan rasul, itu usia berapa tahun? 40 tahun. Tambah 10 berarti berapa? 50. Nah, di waktu itulah kurang lebih beliau di Isra dan di Mi'rajkan. Berarti upami orang hoyong mengerti utuh apa sih yang dimaksud dengan Isra Mi'raj, nu tadi latar belakang, hubungan dan seterusnya, berarti kita harus membahas terlebih dahulu peristiwa-peristiwa yang beliau lakukan atau yang terjadi kepada beliau sebelum beliau di Isra dan di Mi'rajkan. Maka ini yang disebut dengan latar belakang. Leres. Oke, kita bahas sedikit ya. Kita bahas sedikit. Bu, Pak, sate akan ngebahas karena Isra Mi'raj. Pan tadi usianya berapa tahun? 50 ya, kira-kira ngangkung. Nah, upami meninggalkan usia beliau secara garis besar ini kan 63 tahun. Leres, Pak? Leres, Bu? Secara kesimpulan 63 tahun. Dan ini kita seringkali jelaskan di pendidikan TK atau PAUD bahkan diniyah ya. Jadi usia baginda Rasul itu 63. Nah, yang 63 tahun itu kita bagi dua. Satu, masa sebelum beliau diangkat, ditunjuk, ditugaskan menjadi nabi dan rasul. Yang kedua adalah masa setelah beliau diangkat, ditunjuk, ditugaskan oleh Allah menjadi nabi dan rasul. Kartos, kita bahas latar belakangnya dulu. Masa atau waktu ketika beliau sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul disebut teh Muhammad bin Abdillah, calon nabi, calon rasul. Terus, kapan? Dimulai usia 0 sampai 40 tahun. Terus, tah iya teh 0 sampai 40 tahun adalah fase sebelum beliau diangkat, ditunjuk, ditugaskan oleh Allah menjadi nabi dan rasul. Adapun setelah 40 tahun sampai 63 tahun sampai wafat beliau, berarti usia berapa tahun? 23. Nah, inilah masa di mana beliau diangkat, ditunjuk dan ditugaskan oleh Allah menjadi nabi dan rasul. Artinya masa tugas, masa dinas, mencet bahasa orang mah. Masa tugas beliau dalam memperjalankan, menegakkan risalah al-haq. 23 tahun. Kartos, tah tadi teh Isra Mi'raj teh berarti aya di fase mana? Setelah beliau ditunjuk, ditugaskan oleh Allah menjadi nabi dan rasul, berarti 10 tahun setelah beliau ditugaskan. Paham? Oke, lanjut. Bu, anu 23 tahun ieu teh dibagi dua deui. Hiji aya masa Makkiyah, kedua adalah masa Madaniyah. Leres. Masa Makkiyah itu kurang lebih 13 tahun. Berarti dari mulai 40 tambah 13 berapa? 53 ya, hingga pada akhirnya dari 53 sampai ke 63, berarti berapa tahun? 10 tahun. Inilah hijrahnya beliau dan para sahabat dari Mekah ke Yathrib sehingga menjadi Madinah. Dan ini adalah 10 tahun. Jadi 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Dan peristiwa Isra Mi'raj adalah sebelum beliau hijrah dari Mekah ke Madinah. Paham ya? Oke, simpan dulu Bu ya itu. Pak, mata cek tadi kena dicanak naona. Modal nanya, leres, paham? Oke, kita bahas sedikit. Masa sebelum beliau diangkat, ditunjuk, ditugaskan menjadi nabi dan rasul. Maksudnya masa acan diangkat jadi nabi begitunya. Cing wargi, masa 0 sampai 40 tahun. Zaman waktu harita dikenal zaman naon? Zaman naon? Jahiliyah. Bu, Pak, jahiliyah teh naon? Bodoh. Bu, Pak, bodoh yang dimaksud teh bodoh nu kumaha? Bodoh nu kumaha? Mari kita buktikan secara fakta data sejarah. Beliau sebelum dijadikan oleh Allah sebagai nabi dan rasul hidup di lingkungan jahiliyah. Hartosna jahiliyah teh naon? Bodoh. Bu, ai bodoh nu dimaksud teh bodoh cek Allah, bodoh cek manusia. Mari kita buktikan secara fakta data. Harita ketika beliau saat acan diangkat menjadi nabi dan rasul, masyarakat disebut jahiliyah, disebut bodoh. Nah, bodoh teh tiasa ngetang, Bu. Tiasa ngetang teu. Tiasa ngetang teu, Pak. Tiasa teu. Di mana tiasa nyebatkeun bahwa masyarakat pada waktu itu bisa berhitung. Dilihat dari fakta sejarah bahwa kebiasaan atau profesi mayoritas masyarakat pada waktu itu adalah berdagang. Leres. Aing ngaran dagang icalan tiasa ngetang teu.
Tiasa ngetang teh Bu. Lamun tukang icalan teh tiasa ngetang kinten kena rek jadi kumaha. Allahu Akbar, meuli 1000 dipulangna 10.000 atuh ge mah. Tiasa ngetang Bu. Tiasa ngetang Pak. Bahkan upami tema berbicara ngetang nak, pinter mana antawis zaman baheula jeung zaman ayeuna. Buktina naon? Ayeuna mah ngetang Bu, ibu ngawarung, anu sekupna naon? Ngaladangan sakampung, sa RT. Lamun ayeuna meser 750-heun, atosna 100.000 panlirna teh mataku eta teh. Teu pede dagang mun teu jeung kalkulator. Kajen teuing tutup mun kalkulator leungit. Lain teh hayang payung ngan teu bisa ngitung. Teu pede we mun teh kalkulator teh. Terus artinya upami berbicara etang-etangan pinter ngitung, pinter mana zaman ayeuna jeung zaman baheula. Buktina kalkulator atau alat hitung. Kartos, berarti fakta sejarah membuktikan nu disebutkan jahiliyah atau bodoh teh lain teu bisa ngitung, da pinter ngitung. Kartos, satu, itu fakta kan? Yang kedua, Bu, aing disebutkan bodoh teh nah teu tiasa ngadamel bumi. Hah? Jadi bumi teh seperti bedeng-bedeng gitu sapertoskeun meri. Anu katebak angin kayak runtuh atau kumaha? Lihat fakta sejarah Bu. Masa ketika beliau sebelum diangkat menjadi nabi adalah zaman jahiliyah, kebodohan. Tapi bodoh yang dimaksud bukan berarti masyarakat jahiliyah tidak bisa membuat bangunan rumah. Faktanya hari ini masih banyak peninggalan-peninggalan sejarah zaman dahulu, bangunan yang masih berdiri kokoh dan bisa kita lihat dan nikmati sampai saat ini. Berarti ngabuktikan bahwa harita zaman harita geus uninga kana naon? Arsitek, ilmu arsitek bangunan. Bahkan upami dibandingkeun cing pinteran mana lamun teh mah ngabangun di zaman harita jeung zaman ayeuna. Zaman harita jeung zaman ayeuna. Pinter mana? Bisa mana? Pan baheula mah kapisah sabaraha abad masih kena nu berdiri kokoh. Leres teu? Ari ayeuna nyen jembatan ge pan 2 bulan geus runtuh. Aya nu kitu? Hah? Aya. Kumaha tuh? Hah? Baheula mah berabad-abad bangunan berdiri kokoh. Berarti ngabuktikan bahwa masyarakat pada waktu harita dia sudah memahami terkait dengan ilmu arsitek bangunan. Paham? Jadi lain nu digambarkeun jahiliyah teh teu bisa ngitung jeung teu bisa nyeun imah, mewah rumahna. Bahkan kalau kita melihat sebuah peristiwa sejarah atau lintasan sejarah, pada waktu itu aya nu namina Firaun. Firaun ada seorang raja, seorang penguasa yang tidak mau tunduk kepada aturan Allah, aturan Rasul. Rasa itu adalah orang hebat, bahkan dikelilingi oleh orang-orang hebat. Mun istilah orang ayeuna mah memiliki kecerdasan intelektual, cerdas secara intelektual. Buktina dikelilingi oleh naon? Salah satulah orang-orang misalkan aya anu mahmi dalam lingkup teknokrat. Nu lamun dina Al-Qur'an mah eta sa Haman. Terus Allah ngabadikeun dina Al-Qur'an sampai kepada Firaun ngainstruksikeun ka Haman, orang yang memiliki kecerdasan intelektual dalam hal bagaimana membangun sebuah bangunan, memerintahkan untuk membangun bangunan yang tinggi dari tanah yang dikumaha. Tanah dikumaha. Berarti secara pemahaman terkait dengan ilmu ngabangun aya teh Pak luar biasa. Kartos berarti lamun mungkin mah wang simpulkeun, oh bodoh teh lain teu bisa nyeun imah. Palinter nyadamel bumi ya Bu. Pinter. Kemudian fakta lain nu disebutkeun bodoh teh Bu, Pak, sanes berarti kumaha? Hidupnya tidak terpimpin atau dipimpin. Ya. Ada tidak pemimpin? Ada. Organisasi ormas mun bahasa ayeuna mah ya atau LSM ada. Mereka sudah memahami bagaimana ilmu, bagaimana misalkan berorganisasi dan seterusnya. Kan begitu. Nah, pertanyaannya atuh kunaon atuh nu disebutkeun jahiliyah teh? Kan gitu. Jadi nu disebutkeun jahiliyah teh wargi sanes teu tiasa ngetang, sanes teu tiasa naon
ngadamal bumi, sanes dia tidak paham bagaimana cara berorganisasi, tapi yang disebut dengan bodoh teh cek Allah. Naon margina bodoh? Karena wahyu Allah geus ditaringgalkeun ajaran-ajaran Allah anu dicandak ku para nabi, ku para rasul sebelumnya, pas jauh menggeser atau bergeser daripada apa? Risalah ataupun ajaran para nabi dan para rasul. Hartina wargi hirupna geus terjebak ku naon orientasi dunia. Lamun tadi mah hanya memiliki kecerdasan intelektual, tidak sampai kepada kecerdasan transendental. Nah, jadi anu hanya unggul memiliki kecerdasan intelektual mah otak bu, kadituna teh bisa jadi berpotensi besar jadi takabur jeung sombong. Leres teh tah wargi eta teh naon zaman ketika Muhammad calon nabi calon rasul dilahirkan, kabayang teh tah beliau lahir teh di zaman eta, jadi tidak mengenal halal, tidak mengenal haram ya. Yang kuat dia berkuasa, yang lemah tertindas ya. Hukum rimba pada waktu itu dalam masa jahiliyah di Makkah itu kan bisa kita lihat dalam fakta sejarah. Tidak ada keadilan, tidak ada ketenangan, kenyamanan, tidak ada kepentingan untuk masyarakat banyak, yang adalah kepentingan para penguasa dan para petinggi pada waktu itu di Darun Nadwah. Kebijakan-kebijakan yang diturunkan, yang dikeluarkan, yang dijalankan adalah kebijakan-kebijakan atau aturan-aturan yang menguntungkan para penguasa. Karena tah Nabi Muhammad teh naon bu? Pak lahir teh di naon? Lingkungan kitu kabayang teh? Kabayang teh? Oke, lanjut. Konsentrasi, modalnya masih angge. Tah ku orang-orang jahiliyah, Muhammad calon nabi, calon rasul diberi gelar naon? Al-Amin. Al-Amin teh naon, Bu? Orang terpercaya. Kartos. Jadi, Bu, Pak, orang-orang jahiliyah memberikan gelar atau penilaian atau penghargaan kepada calon nabi, calon rasul adalah Al-Amin, orang terpercaya. Itu gelar ti saha? Ti orang-orang jahiliyah. Terus pertanyaanna, naon nu ngajadikeun sebab atau alasan nepikeun ka Muhammad calon nabi, calon rasul pada waktu itu oleh orang-orang Quraisy disebut Al-Amin, orang terpercaya. Pan gelar ieu teh gelar istimewa tuh, Pak. Gelar yang spektakuler. Anu gelar ieu teh teu sekonyong-konyong diberikan, tapi ada data fakta yang terjadi atau yang terdapat di dalam diri Muhammad. Sehingga orang-orang jahiliyah memberikan gelar naon? Al-Amin. Nah, mari kita ungkap sedikit. Naon jadi alasan orang-orang jahiliyah pada waktu itu memberikan gelar kepada calon nabi, calon rasul Al-Amin, orang terpercaya, orang jujur, orang amanah, tidak pernah dusta dan tidak pernah berkhianat. Bu, Pak, alasanna teh sekurang-kurangnya ada 3 data fakta yang ada dalam diri Muhammad calon nabi, calon rasul pada waktu itu. Sehingga dengan 3 data fakta ini menyebabkan orang-orang jahiliyah memberikan gelar Al-Amin. Kita bahas, Bu, ya. Pertama, data fakta yang pertama adalah dilihat dari ekonomi. Saha ari Muhammad bin Abdillah calon nabi, calon rasul upami dilihat daripada sudut pandang ekonomi. Cing saha, Bu? Saha, Pak? Allahu Akbar. Nabi Muhammad atau calon nabi dilihat daripada sudut pandang ekonomi, beliau adalah pengusaha sukses. Bisnis, naon bisnisna, Bu? Berdagang, Bu. Cing, Bu, dagangna. Nabi Muhammad kumaha? Upami ninggal kana fakta sejarah, Bu, Pak, ya. Nu disebatkeun icalana baginda Rasul atau Nabi Muhammad sebelum diangkat menjadi nabi dan rasul, ieu teh sanes dagang punten anu ngaladangan sa RT jeung sakampungan. Atau misalkan anu disuhun barade ye, misalkan ti kampung ka kampung atau ti kota ke kota, bukan. Ketika kita melihat fakta sejarah, perdagangan yang dilakukan oleh beliau itu sampai berbicara ekspor dan impor, sampai kepada beberapa negara beliau singgahi, bahkan terkenal di beberapa negara karena beliau adalah pedagang
sukses. Simpulnya, ketika kita melihat beliau daripada sudut pandang ekonomi, beliau adalah manusia yang mampu membelah dunia dengan perdagangannya. Allahu Akbar. Sukses icalan bu, ekspor impor. Kabayang teu jalmi naon kitu. Lamun ayeuna di kampung ieu jalmi nu usaha karena icalan teh naon? Ekspor impor berbagai macam atau berbagai negara dikunjungi, menawarkan produk-produk ataupun barang dari negara satu ke negara yang lain. Kinten jalmi naon eta lamun ditinggal secara tinjauan ekonomi hari ini. Itulah calon nabi dan calon rasul. Ini kita sampaikan kawan, bahwa calon nabi kita pada waktu itu, wah ini makan tos nenten nabi ya, kan bahwa lain jalmi anu naon, lain jalmi anu miskin, kerdil, naon deui, pan digambarkeun teh nya siga anu naon, tapi kabetaheun, tapi karasepan, bukan begitu. Secara sudut pandang ekonomi, beliau adalah manusia yang mampu membelah dunia dengan perdagangannya. Sukses naon, berbisnis ekspor dan impor. Kartos itu dari sudut pandang matak pantas disebat naon, matak seueur jalmi anu nitip naon bu, nitip artos, nitip barang ka saha teh, ka anjeunna tidak terpercaya tuh teu sieun leungit jeung teu sieun naon, teu sieun dibayar atau diange, dan memang orang kaya. Eka orang aya tuh nomor canten, ieu nitip artos 40 juta aya teu, nahan teu. KBRI pan kedah aya naon, masih kena anu sok KBRI di dia enging bager entos nya terus pabrang teh yang salamatnya dunia jeung akhirat. Tu ahallahul bai'a wa haramar riba. Itu entos ya sudut pandang kabayang matak pantas tadi bergelar al-amin lamun secara tinjauan ekonomi. Kedua, secara ketokohan, siapa beliau lamun teh mah sudut pandang ketokohan. Bu, Pak, kita sampaikan beliau adalah satu-satunya orang yang mampu meredam ketika ada persoalan. Pada waktu itu persoalan luar biasa rongkah. Pasea lain nungkul antar kampung, lain nungkul antar desa. Dengan peristiwa Hajar Aswadna ketika renovasi naon Ka'bah, kemudian selesai renovasi terjadi perselisihan untuk siapa yang berhak naon nyimpen kembali batu atau Hajar Aswad karena tempat semula cing saha anu pasea eta, saha anu hoyong, pahoyong-hoyong saha, bukan masyarakat biasa karena tetapi yang berseteru anu pada hoyong nyimpen kembali batu Hajar Aswad dina tempatna adalah para petinggi-petinggi kabilah. Mun ayeuna mah para petinggi-petinggi partai. Jadi nu pasea teh gegeden partai, gegeden organisasi. Jadi kita pahami Pak ya, peristiwa Hajar Aswad teh lain urusan DKM. Leutik atuh. Jadi persoalan nasional. Kenapa? Karena yang berseteru adalah para petinggi-petinggi partai. Mun ayeuna mah mun baheula makan para petinggi kabilah. Pan baheula mah tuh identik eta teh. Ya kabilah-kabilah teh kesukuan teh janten naon identitas atau anu jadi naon harga diri eta teh. Sehingga para petinggi-petinggi kabilah teh para searongkah hayang naon nyimpen Hajar Aswad dina tempat semula. Tah itu sadaya lagi alim aya nu ngelehan. Hampir terjadi peperangan dan pertumpah darahan lamun bahasa urang ayeuna mah. Tumpah darah hampir terjadi. Kabayang teu ieu masalah rongkahna. Masalah naon Pak? Masalah naon ieu? Masalah DKM. Sanes itu tapi ini masalah naon? Masalah nasional. Dibuktikan nu pasea rongkahna adalah para petinggi. Nah, Bu, Pak, simpulna satu-satunya orang yang mampu meredam sehingga saran dan pandangannya diterima dan itu dijalankan oleh para petinggi partai atau para petinggi kabilah adalah beliau calon nabi dan calon rasul. Kartos. Jadi siapakah beliau secara ketokohan? Jalmi anu di kuping saran jeung nasihat pandanganna ku para petinggi partai. Lamun ayeuna punten, lamun digambarkeun pimpinan partai ieu pasea, pimpinan partai itu pasea, derongka. Ormas ieu pasea, ormas itu pasea, derongka.
Kemudian aya jalmi anu mampu meredam saran nasihat pandangan di kuping ku para petinggi partai, ku para petinggi kabilah. Kinten-kinten jalmi naon nu model kitu. Allahu Akbar. Tah itulah sosok beliau sebelum diangkat menjadi nabi dan matak pantas diberi gelar Al-Amin. Allahu Akbar. Kahartos wargi. Oh atuh upami kitu mahnya Al-Amin teh lain nungkul kieu alasana teh. Oh Nabi Muhammad teh calon nabi calon rasul jalmi nu jujur. Buktosna jujur naon? Upami nyamet ka warung misalkan ece nya nyamet heula 2.000-an 10.000-an engke saminggon dibayar ternyata saminggon teh meni Al-Amin. Lain eta alasana mah jadi leutik Al-Amin ini mas. Karena ya. Jadi ini makna besar Al-Amin itu. Allahu Akbar. Duh, itu waktu asna iku mah kirang raosnya. Terus badai ieu da kedah salat itu nya. Allahu Akbar. Oke, lanjut ya salitinya, Pak ya, hampun dari panitianya. Boleh lanjut ya. Oke, simpulkan saja. Tah, Bu, Pak. Jadi latar belakang seperti itu. Nah, Muhammad bin Abdillah sukses luar biasa. Bukti kesuksesan anak dina ekonomi tadi sampai kepada dipercanten banyak investor anu ingin menitipkan modalnya, termasuk seorang saudagar kaya, janda kaya, bahkan dalam sebuah riwayat 2/3 ataupun 1/3 Mekah itu harta dimiliki oleh beliau Siti Khadijah. Muncik bahasa orang mah nepikeun ka percanten anjeunna nyiapkeun modal sebesar-besarnya sok digolangkeun dijalankeun ku saha? Ku calon nabi, calon rasul atau Nabi Muhammad. Jadi lain pada melna. Saya kurang setuju kalau berbicara Muhammad itu pekerja siapa? Situ aja. Partner kerja, partner bisnis. Karena saya hingga pada akhir nama luar biasa, sukses dalam waktu yang sangat singkat, modal berlipat ganda, kepercayaan luar biasa. Hingga akhirnya simpulna Siti Khadijah teh kumaha tertarik dohir batin. Nikah we sareng saha? Siti Khadijah. Siapa Siti Khadijah? Orang kayanya. Nikah, Bu, Pak, cing. Ari mas kawina waktu sehari tak maharna sabaraha uningat teu. Pikeun ngabuktikeun bahasa calon nabi calon rasul teh dibuktoskeun dengan mahar atau mas kawin yang dia keluarkan, yang dia berikan kepada calon istrinya Siti Khadijah. Dalam sebuah riwayat diuningakeun ku onta nawae, onta muda, onta terbaik. Lamun aya mah kendaraan anu super mewah, canggih, terbaru. Itu aya menyebutkan riwayat 20 hiji onta. Kalau 21 onta, satu onta bernilai 70 juta. 70 juta kali 21, ini di angka 1.400.000.000 sekian. Itu mahar yang diberikan oleh Nabi atau calon Nabi, calon Rasul kepada istrinya. Aya di dia anu nikah kemudian mas kawina di atas 1 miliar. Aya teu Pak Ustad abdi mas 1 juta oge ditambut deui ku abdi. Dibalikeun deui nepikeun ka ayeuna. Allah balikeun atuh karunya mas kawin mah. Allahu Akbar. Ya, calon nabi mah ketika nikah ibu bapak ya itu sampai kepada upami dikonversikan kana rupiah di angka 1 miliar sekian. Belum lagi emasnya dan seterusnya. Bahkan dalam sejarah tidak ada orang yang memberikan mahar kepada calon istrinya dalam proses pertikahan seperti halnya besarnya yang dikeluarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sempurnalah kekayaan antawis Muhammad calon nabi calon rasul kemudian Siti Khadijah anu saudagar kaya. Sakumaha beungarna? Sakumaha beungarna? Allahu Akbar. Lanjut, Bu. Tetapi simpulnanya di tengah-tengah puncak kesuksesan ukuran dunia, sukses teu? Sukses ekspor impor. Kemudian nikah dengan istri yang sangat kaya raya. Ketika beliau usia mendekati 40 tahun karena hidup dalam ruang lingkup jahiliyah, artinya kebiasaan-kebiasaan manusia pada waktu itu jauh daripada landasan kebenaran, sudah bergeser daripada al-haqqu min rabbik, sehingga fitrahnya menolak. Leres teu? Hingga akhirnya dibuktikan Pak, mendekati usia 40 tahun beliau kan ujlahnya
Ka mana? Ka Gua Hironya. Hartina naon? Ninggalkeun naon? Bisnis. Ninggalkeun naon? Bati lain 100, 200, 1 juta, 2 juta. Bahkan bisa jadi kalau hari ini dengan ekspor impornya bisa jadi ratusan juta per hari atau pergolangan uang kalau di hari ini. Karena tidak ada kenyamanan dalam jiwa. Oke, secara dohiriah dunia itu sukses. Tapi beliau merasakan kegelisahan yang sangat karena kebutuhan jiwa tidak terpenuhi. Akhirnya beliau minta izin kepada istrinya untuk sementara meninggalkan bisnisnya, kemudian meninggalkan istrinya untuk ujrah ka Guha. Dajjal mah geus bisa ditanya, nu mana nu bener teh kabeh ge sarua kitu. Akhirnya menjalin hubungan transendental dengan sang pencipta, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Simpulna turun surat Al-Alaq 1-5. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Lamun ngabas ieu substansi Iqra 2 jam deui engke dewe nya. Ngan simpulkeun we, beliau ditunjuk, ditugaskan, diangkat oleh Allah menjadi nabi dan rasul. Upami tadi mah dalam kutipan ayat yang lain, huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal musyrikun. Dialah Allah yang telah mengutus nabinya, rasulnya Muhammad menjalankan misi ilahi, menegakkan al-haq, menegakkan risalah dari Allah. Suksesna Rasul Muhammad dibekali ku Allah. Pertama dengan hudan, petunjuk, konsep dasar, buku panduan kerja, diberikan wewenang kerja, liyudhhirahu 'ala dini kulli. Ini target kerja. Targetnya adalah sampai kepada dohir din secara keseluruhan. Kemudian yang keempat, walau karihal musyrikun. Ini adalah konsekuensi kerja. Artinya apa? Berbicara resiko. Beliau sadar betul wargi, ketika beliau ditunjuk, ditugaskan, diangkat oleh Allah menjadi nabi dan rasul, beliau berkewajiban untuk menyampaikan al-Islam, untuk menyampaikan kebenaran, yang mana Islam ataupun kebenaran tersebut sudah jauh ditinggalkan oleh masyarakat pada umumnya. Ieu kudu dirobah, ieu kudu disampaikan, ieu kudu diajak kana Islam. Kabayang teu? Lamun secara kasar masa dunia kabeh can wauh kana Islam, nembe anjeunna nyalira. Kabayang teu, Pak? Maka beliau sadar betul ada yang akan digadaikan dalam misi suksesi penegakan risalah ini. Apa yang akan digadaikan? Salah satunya adalah Al-Amin tadi. Gelar Al-Amin tadi akan digadaikan untuk apa? Suksesi tugas beliau. Karena hingga pada akhirnya simpulkeun weh Bu Pak, jadi tah nu janten latar belakang diisrokeun jeung dimi'rajkeun teh adalah karena apa? Ujian, cobaan, tantangan, rintangan, hambatan, bahkan sampai pemboikotan, bahkan upaya pembunuhan dilakukan oleh kafir-kafir Quraisy untuk menghentikan dakwah Nabi. Kata sebu, ini yang menjadi latar belakang, sehingga hampir-hampir mereka orang-orang kafir memalingkan baginda Rasul dalam track yang sudah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladzi auhayna litabtari alaina ghairah. Jadi latar belakang nate eta dengan ujian, cobaan, tantangan, rintangan teh hampir-hampir memalingkan dengan dahsyatnya apa? Intimidasi, teror dan sebagainya. Bahkan yang fenomenal dalam sejarah sampai kepada sebelum mengancam fisik Nabi, karena ada paman Nabi dan Siti Khadijah, maka sahabat Nabi yang terlebih dahulu mereka teror. Salah satunya adalah Bilal. Siapa Bilal? Secara tinjauan ekonomi adalah Bilal itu tidak punya harta, bahkan status sosialnya pun apa? Abid ataupun budak. Jadi upami penilaian dohiriah jalmi mah naon istimewa Bilal? Tidak ada. Tetapi ketika Bilal menerima seruan iman, Bilal menerima Islam dan mengungkapkan 2 kalimat syahadat di hadapan Rasul, menerima bahwa Allah adalah pencipta, bahwa Allah adalah Rabbul Alamin, maka di sini Allah meninggikan derajat Bilal. Tapi wargi, mereka setelah mengetahui bahwa Bilal masuk Islam, mereka marah, dunungan teh ngambek, bahkan ngambek nanti sampaikan ke diancam. Diseret Bilal, kemudian tidak cukup diseret, digencet ku batu badal, kemudian dicambuk, kemudian Bu, alas nantilah batu ataupun pasir-pasir yang panas.
yang dalam salah satu riwayat disampaikan saking panasnya kerikil ataupun pasir tersebut, lamun temah ayat daging atah disimpan di luhurna bakal naon asak. Kemudian Bilal diancam, apakah kamu menerima risalah yang dibawa oleh Muhammad? Kan begitu. Bilal diancam untuk kembali kepada keyakinan semula. Tapi apa yang disampaikan atau diucapkan Bilal? Ahad, ahad, sampai marah para kafir Quraisy dan majikannya, sampai Bilal disiksa sedemikian hingga. Bahkan itu ditaros pamit telepat mah wargi ke zaman Khalifah Umar kalau nggak salah. Orang malam bahasa orangnya keur ngobrol ringan. Bilal, cing ek nanya baheula anjeun ketika proses menerima Islam disiksa habis-habisan. Kunaon anu terungkap di nalisana ahad, ahad. Ya kan? Untuk misalkan kalimat yang lain Allahu Akbar atau apa, tapi ahad, ahad. Bilal menyampaikan, karena saya tahu satu-satunya ungkapan, satu-satunya pernyataan yang akan membuat mereka marah adalah ungkapan ahad, ahad, sehingga saya ungkapkan ungkapan tersebut untuk membuat mereka marah dan ingin memperlihatkan bahwa saya keberpihakan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Akbar. Ini intimidasi teror dan sedemikian hingga sampai yang satu lagi, keluarga Ammar bin Yasir. Ketika keluarga Ammar bin Yasir diketahui mereka masuk Islam, kemudian dipanggillah oleh majikannya dan dikumpulkanlah keluarganya Ammar dan ibunya. Sahibuna teh Sumayyah ditanya muncul kurang mah, hei Sumayyah, ya leres anjeun teh asup kana Islam, mohon menerima kana ajaran Muhammad, leres kan begitu. Kemudian ditanya Ammar, Ammar ieu saha? Ieu teh indung anjeun, lamun anjeun keukeuh narima kana ajaran Muhammad, lamun tema kekeh anjeun ninggalkeun karena keyakinan kita, keyakinan dari bapak-bapak dan nenek moyang kita, maka ini kamu punya ibu akan saya bunuh. Tah saur ibu nate kieu muncul bahasa orang kira-kira ujang bager kasep ulah bergeser kena keyakinan sekalipun emak dibunuh. Ketika ungkapan tersebut terlontar dan terdengar kepada mereka, makin marahlah mereka hingga akhirnya apa? Ibu Ammar ditusuk, ditumbak dari depan kemaluan sampai tembus kepada pinggang belakang. Allahu Akbar. Dan Ibu Ammar tercatat dalam sejarah bahwa beliau adalah wanita pertama yang mendapatkan gelar syuhada, mati syahid. Kata selagi intimidasi teror dan segala hingga akhirnya puncaknya, simpulkan saja. Tah dalam tahun itu Rasul sampai dikejar pemboikotan sampai kepada Siti Khadijah. Kemudian Abu Thalib sebagai sayap yang senantiasa membackingi pergerakan perjuangan baginda Rasul, dalam waktu itu, dalam waktu yang bersamaan, dalam waktu tahun yang bersamaan dipanggil oleh Allah, artinya wafat. Sehingga kuma dikenal dengan tahun prihatin. Inilah yang menjadi latar belakang terjadinya Isra dan Mi'raj. Akhirnya Rasul melihat dan merasakan betul bagaimana suka duka dalam berdakwah, bagaimana suka duka dalam menegakkan risalah, sampai teror, ancaman pembunuhan dan seterusnya. Hingga akhirnya wargi simpulna di Isra sinarang di Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj teh mangrupakeun tasbih ti Allah Subhanahu wa taala, peneguh kepada Rasulullah bahwa ketika beliau diisrokan, ya, kemudian kalau diisrokan berarti dalam riwayat sejarah dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan di Masjidil Aqsa dalam beberapa riwayat disampaikan sampai bertemu dengan para nabi-nabi yang lainnya, bahkan katanya mengimami sholat. Artinya apa hikmahnya? Beliau meyakini bahwa dengan bertemunya dengan para nabi-nabi yang lain ada ketersambungan dalam risalah. Artinya bahwa apa yang diperjuangkan oleh baginda Rasul ada kesamaan, ada kesinambungan dengan para nabi dan para rasul sebelumnya. Kemudian dimi'rajkan dari apa? Masjidil Aqsa sampai ke Sidratil Muntaha. Wargi diangkat ku Allah ke langit sehingga dilihat dunia ieu ti langit bagaimana? Letik boro-boro Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, kan begitu. Ya, yang dirasakan luar biasa mereka, intimidasi, teror dan segala macamnya. Tetapi ketika dimi'rajkan, beliau diangkat ke langit, melihat dari langit posisi dunia, boro-boro Abu Jahal, Abu Lahab, dunia nu gede ieu ge dipandang naon? Kecil. Artinya ketika menghadirkan akbarullah dalam langkahnya, maka di luar itu adalah kecil. Siapapun musuhnya yang menghalangi pergerakan
penegakan risalah baginda Rasul, ketika Allah hadir dalam jiwanya, hadir dalam langkahnya, maka itu semua adalah kecil. Inilah yang disebut dengan tasbih ketika di Isra dan dimi'rajkan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bu ya, ini masih panjang kumatu ya. Ya udah ini ya, jam berapa? Oh, terus jam 4 ya. Nah, jadi intinya begitu ya. Nah, mudah-mudahan nanti di waktu dan kesempatan saja lah ya. Nah, jadi di Isra dimirajkan, kemudian sampai kepada Allah memberikan solusi sholat. Ya, maka sholat ini menjadi solusi untuk segala macam persoalan. Bahkan ketika Isra Mi'raj sudah dilaksanakan oleh beliau, kan upami ngalih teh puncak ma'rifah eta teh, puncak keimanan, akmalul yakin. Lain berarti calik tising itu, tapi kembali kepada dunia, dan Allah berikan gambaran bahwa bumi itu luas, bukan hanya sekadar di Mekah, tapi ada negeri-negeri yang lain. Dalam hal ini adalah Yasrib yang akhirnya menjadi Madinah. Dan ini perluasan eksistensi dakwah Nabi, sehingga pada akhirnya terbentuknya Madinah sampai kepada akhirnya putuh Mekah. Hapunten anu kasun sepuh sadayana margi ieu teh waktosna anu diudag-udag. Margi panginten upami teu dibahas panginten naon asan teu pansor ajengan teh teh ngabahas Isra Mi'raj, Isra Mi'raj mana ke waktuna saeutik teu kabagean engkewe ku pangarsa dilajengkeun. Jadi ibu-ibu, bapak-bapak anu hoyong uninga ya persis bagaimana Isra Mi'raj, apa tujuan maksud dan seterusnya, maka sarumping kana pangaosan di tempat. Aya pangaosan di dieu. Aya pangaosan di dieu. Sabar mingon sakali. Sabar mingon sakali, Bu. Sabar samingon sakali. Alhamdulillah, samingon sakali pengawasan dia harus dipertahankan. Terus, ibu-ibu berbondong-bondong hadir ke tempat pengawasan, hirup-hirup ya tempat. Leres tuh, margi Bu Pak, keyakinan kita bahwa ketika diri kita, tempat yang kita tinggali dipakai untuk penegakan ayat-ayat Allah, maka tempat tersebut akan menjadi epicentrum turunnya rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika kita hari ini menjalankan sesuai dengan tuntutan Allah dan Rasulnya, maka kita akan dijaga dan dipelihara dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi hati-hati, ketika manusia siapapun itu orangnya, ketika hidupnya lepas daripada penegakan ayat-ayat Allah, fa'atba'ahu syaitan, maka yang akan mengikutinya adalah syaitan, dan syaitan akan menyesatkannya sehingga dia akan tersesat selama-lamanya. Oleh karena itu, mudah-mudahan dengan pengajian yang kita gelar pada kesempatan siang hari ini menjadi sebab dan wasilah pertama lahirnya ukhuwah Islamiyah di antara kita, persaudaraan yang terikat dan diikat dengan kebenaran Islam, sehingga persatuan kita bukan hanya di dunia tapi sampai kepada akhirat. Dan yang kedua, semoga kita menjadi ahli ilmu yang senantiasa belajar terus menggali mempelajari al-haq, dan ketika itu kita siap menjalankan, mengamalkan dan menegakkan al-haq tersebut dalam kehidupan kita sampai kepada ajal menjemput kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Kartos Bu, kartos Pak, hapunten upami rusuhan dasar tadi waktosna panginten terbatas. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah dijaga diriksa oge dilindungi ibunya. Pidoana Bu pribados oge sami rekan-rekan sanesna, mudah-mudahan para kiai, para ustaz, para ajengan, para guru ngaji dimanapun berada, mudah-mudahan beliau semua Allah jaga, Allah pelihara, Allah berikan keistiqomahan, Allah berikan kemenangan dalam setiap dakwahnya. Oke, mudah-mudahan urang sadayana teh senantiasa sami mengikuti apa yang menjadi tuntutan daripada Allah dan Rasulnya secara tasdik melalui pendidikan yang disampaikan oleh para guru-guru kita, para ustadz dan kiai-kiai kita. Dan yang terakhir, jaga ustadz kita, jaga kiai kita, karena ini merupakan aset yang berharga. Terus, dalam secara tasri ajengan kiai urang arek kumaha bisa ibadah secara tasri. Pan ibadah teu kudu apal prak-prakanna syarat jeung rukuna. Pan anu apal teh nyaho para ajengan, para kiai salah satuna. Maka nitip kawargi ka jamaah di dieu sok jaga pelihara longokan para ajengan, para kiai setempat. Ieu teh aset urang sadayana. Sok ngirim beas tara. Hah? Sok ngirim naon atuh? Ngirim ka susah. Udah kasusah datang ke ajengan. Naon? Aya kasusahnya. Jadi geus kabaca. Lamun datang ke ajengan teh boga masalah. Ulah kitu. Sing nepikeun ka kieu. Lamun ajengan kadatangan ku ibu, oh mere beasnya. Kan gitu. Kitu teh di dieu. Sarua di itu gitu. Mimitian atuh di dieu. Nya ajengan. Allahu Akbar. Hapunten anu kasun punya pribados teh, da itu memang tos diukur ku pribados teh. Ieu teh minimal 2 jam, Bu, Pak. Nah, untuk supaya sampai walaupun secara garis besar sampai tadi yang disampaikan dari mulai kronologis kemudian dan seterusnya, karena memang ini waktunya
terbatas, mohon maaf anu kasuhun, hapunten anu kasuhun kasadana upami teh mah sajiana kirang maksimal atanapi kantenan kirang kahartosna. Keun weda Allah anu bakal mere kahartosan namanya. Utami orang kesiapan jiwa untuk menerima kebenaran. Terakhir Bu, urang saling doakeun. Mudah-mudahan abdi oge ibu-ibu sadaya sing aya dina ridho Allah dimampukeun pikeun ibadah. Jeung mudah-mudahan orang sing tiasa pependak deui. Sekalipun kita tidak bertemu di dunia, semoga kita dipertemukan di akhirat dengan ridho Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal. Billahi bisabil haq hadanallahu wa ikum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.